أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون Wallahu alam bimaradi alladzina lan yutayyungake kang pada nagoro kang alladzina kabe bi ayatina kalawan sakehe ayati sunagung alquran ni tegese quran min ahli makkah ta tetep saking ahli makkah sanastabrijuhum kudasab bakal nuntun alon-alon isun agunghum ing alladzina na'khuduhum tegese ngalap isun agunghum ing alladzina qalilan qalilan nalekidik inna rusula yalamun saking arara warawruhi alladzina kabeh wa umli lahum inna kaidim matin wa umli lan nyarente akan isun lahum kadwe alladzina umhilhum tegesa nyarente akan isun umhil alladzina inna kaidim setuhune panyan dupaya insun matin uniku kang kuat syadidun la yutakutu tegese kang sengat kang orang nanaku kuat ya kaidi kang orang la yutakut den kalahkan den kuatakan ya kaidi lamun tadi ayat nyaritakeun kabungah urang ngabubunga ka urang bahwa wa mimman khalaqna tina sawareh jelema nuku kami didamel cak Gusti Allah aya umat yahduna bil haqqi anu selalu nuduhkeun kana bener neangan bener ngalaksanakeun bener menghayati bener mere ka batur kabeneran wabihi ya'dilun ku bener etelah lurus adil mual erin-erin la yazal ummati mual erin-erin la tazalu min ummati mual erin-erin ti umat kaula umatan ko imatan bi amrillah bungah urang setiap saat ayah baik zaman kangjing jelas kangjing tu sahabat wah khulafaur rasyidin zaman tabi'in terus zaman asbat tabi'in ayah be muncul be ulama-ulama anu yahduna bil haqqi wa bihi yadilun zaman mazhab Imam Malik Imam Hanafi Imam Syafi'i Imam Ahmad bin Hanbal terus ke beladia blok zaman Tuan Syekh Abdul Qadir beladia zek zaman Imam Ghazali belah dia deh, plak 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 plak. Zaman Imam Nawawi, belah dia. Zaman ulama-ulama belah dia, termasuk Syekh Nawawi Tanara. Terus Kiai Hasyim Asy'ari. Kemudian gitu. Madura, Kiai Khalil Bangkalan. Terus diterus-teruskeun aya bae penerus-penerus. Anu kita pernah gidek setik-ketik acan yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilu
Engke mah nu bener teh kan diceungseurikeun, nu bener teh diceungseurikeun ku loba-lobana nu jore diceungseurikeun. Ku loba-lobana nu jore bakal diceungseurikeun nu bener teh. Tapi jalma biasa-biasa bodoh diceungseurikeun ka aing mah dekieu bae. Dihina, dicaci, dibaki. Aing mah dekieu bae boga patokan keyakinan ka Allah. Tapi kebal-kebal eta mah cobaan doang mulah. Boga perhitungan kan masyarakat ge urang kos kiai amat ditungtun ku kiai etanya. Asana cabrek, ieu meunang itu meunang, ieu meunang itu meunang. Nu haram ja cak aing mah. Ih, si eta mah jar kitu bae kabeh. Haju urang kudu mere bae ka nyana mah deui. Masyaallah, jadi paksa. Yulah itulah ieu teh urang neangan nu bener yeuh, engke ge neangan nya se kapan. Mulai ditinggalkan kan kiai nu eta teh. Kulantaran ditinggalkeun, mah beuki dahsyat teh ngomongna. Macem-macem. Ih, aye ku Allah endek diluhurkeun mah luhur bae. Endek ku Allah dikahandapkeun mah handap bae ka jeung kumaha. Emang nu nyana. Ilmu emang nu nyana, nu Allah awas ya nyalahgunakeun ilmu. Nutup. Di luar nama pondok pesantren horeng di jero nama sakolaan. Di luar nama ayat suci Al-Quran orang di jero nama poswan. Di luar nama ayat suci Al-Quran orang di jero nama jabatan. Awas ya nyalah gunakan ayat. Kuaris ya kerdijayakan ku Allah secara zohir. Ganti panggung, pindah panggung. Awas. Sakedeng deringa gejret. Delokan. Nyalah gunakan ayat. Ayat dipakai ke Golkar goblok. Je, Golkar baik. Kiai mah tuh ulah sok aja ngajualan ayat segala. Ayat diteangan sapi lah pakai ke Golkar. Sapi koneng lah pakai ke Golkar. Ya kumaha coba haju? Tangkal asal ayat tangkal dikulkan ayat di Quran kan ayat tangkal hayu pakai ngajualan Golkar. Moal kebel ya umur kiai, deleken ya. Delekan udang-udang tinggal udang-udang. Sorban ngangsar ke hadap bila perlu tambahan deui panjang. Delekan sia, ngeson sia kajen kukumaha. Nyalah gunakeun ayat. Ji. Bang riba dihalalkeun moal kebel ulah dilawan. Kiuci cenah haram-haramkeun sagala bunga bang sagala mal maju nagara. Ji. Atuh aing mah oh urusan jeung baju nagara ieu. Lempangkeun ku sia dorong pajukeun ieu nagara ku sia. Teu deunang ban ku sia. Aing mah teu maksud deuk ngamajukeun nagara aing mah. Aing mah ngamaksud ge ngamajukeun umat nu aya di nagara supaya ulah maksiat. Deh sia. Mari lawan sia ku aing. Deuleukeun ngesot sia ka jeung kumaha. Ngaharamkeun ngahalalkeun segala kredit segala na beki uci beki ortodok ye ya, atuh aing mah emang bladitun ortodok aing mah sia nu modern sakubaha ka modernan sia halalkeun ku sia dalilan ku sia ngadu sia jeung aing emang aing teu bisa ngan aing mah embung seleh aing mah seleh aing isin ye teu kiuci jeung boga ka isin eleh mah pagon isin aing geus sarua bae. Mbung isin ka Allah nu kos kitu diurus-urus di debat-debat. Teu kudu geus atawakeun ngeson. Aya kiai anu ngaharam ngahalalkeun kredit ku ari setru. Nanta cai ka kula cenah bodoh ya. Ieu jenengan gara menta cai ka kiuci cenah menta gara-garana boga salah ka kiuci. Salah naon tuh jeung aing? Cenah kula ngahalalkeun kredit. Teu urusan jeung Allah ieu jeung aing. Jia tu orang gitu mak wayang dikatak sia. Ngatak henteu naon henteu. Urusan jeung Allah jeung Allah. Ayeuna aing mah teu geus gampura tibaheula lagi geus gampura. Memeh lahir aing geus gampura. Ya Allah, sieur. Anu ngajual wakaf teh. Mimiti bebe jaga kula wakaf deg dijual jakula haram. Ih, cenah ieu mah wakaf nan deg di kapasan teh haram sarua bae ulah. Bebe jalaga bae uci caringin.
cakap bau cua haram sarua baik. Ye, tetap baik kujana dijual. Menang seminggu buta makan. Menang sebulan stroke. Terus teu bisa neuleu, teu bisa leumpang. Dibawa ke mana bae heran dia teh dokter cek dokter eueuh panyakitan. Bugu stroke panyakitan. Dokter blon. Dokter tolong eueuh panyakitan. Bugu ka dijaga teu neuleu, teu leumpang eueuh panyakitan. Eta si dokter kan salah nyana. Dokter goblok dah mah. Cek medis maksudnya eueuh panyakitan cek kan. Kan dokter mah darah bagus. Kemudian atuh jantung bagus. Paru-paru bagus dan lain sebagainya. Ih, enggak ada penyakit cek kan. Tuh, ini enggak bisa jalan. Ini mah enggak bisa jalan juga enggak tahu lah coba-coba ke orang bisa cek darah teh. Mungkin ini mah kesurupan kali. Yo, dokter ye di Indonesia mah macam-macam segala percaya kesurupan, segala naon. Dokter ilmu dokter bae. Saya udah-udah juga, saya juga pernah kayak gitu. Ya, orang pengalamannya anak. Dokter udah pernah kesurupan. Tak, asal salah kawas. Yeah. Lamun tadi nyaritakan umat manusia nuyahduna bilhaki urang tebunga. Lantaran setiap saat ayah baik jelema anu henteu kagieung-gieung ku situasi jeung kondisi. Nyamanannya nama tetap baik nyekelan hakba Al-Quran terus baik kunyana dibaca dihartikan dikembangkan nyana mata sieun dihina dicaci dimaki sebabnya nama tebuga tujuan dunia hiji baiknya nama hayang menang ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Numantakang jeung Nabi geus nyaritakeun kebakal aya jelema anu terus-terusan ngembangkeun haqqo anu la yadurruhum man khadzalahum wala man khalafahum teu ngabahayakeun ka nyana jelema nu ngahinakeun jeung jelema nu nyulayan dina arti nyana téa teu kageuing teu kageung teu kumaha kumaha nyana mah tetep bae nyana mah nyana bae jeung Allah setiap saat aya bae umat nu model kos kitu alhamdulillahirabbil alamin. Ieu mah deuk nyaritakeun kebalikan tina tadi aya jelema nu ngabohongkeun ka ayat Allah kafir berarti percaya mak walladzina kazzabu biayatina ari jelema anu ngabohongkeun ka ayat kaula nu agung ceuk Allah yani Al-Qur'an khusus ahli Mekah baheula lamun ditingali tina kaumuman ayat berarti khusus urudna umum maknana. Ite kan baheula teh jang ahli Mekah anu buang kawara Kangjeng Nabi dakwahnya na teu percayaan Kangjeng Nabi mawa mukjizat Al-Qur'an jana teu percayaan maka turunlah ayat ieu khusus jang ahli Mekah umumna jang urang Cikupa termasuk pasar Kemis buah beha ieu masyaallah. Ari jelema jelema nu ngabohongkeun ka ayat teu percaya ka Al-Qur'anul Karim sah Yahudi ngabohongkeun ka ayat teu percaya ka Al-Qur'an sah Nasrani ngabohongkeun ka ayat teu percaya sah Buddha sade Hindu sade seluruh kafir nu teu percaya kana Al-Qur'anul kumaha bakalna Selestadrijuhum min haitsu la ya'lamun engke ku kaula bakal ditarik saeutik-saeutik tarik saeutik-saeutik teh kalem teu sakaligus darjah ba'da darjah masyaallah ditarik ka mana ye ditarik ilal hila karena rusak min haitsu la ya'lamun dengan caranya nate nyahu
Kapir-kapir Mekah nu baheula teu percayaan ka Kanjeng Nabi, teu percayaan ka Al-Qur'anul Karim. Nyana dagang maju, nyana usaha maju, nyana bisnis maju, berbagai kaulinan kahareyan dunia mah maju. Maksudna naon dimajukeun teh ku Gusti Allah? Supaya nyana terlena dengan kemajuan dunia. Makin maju makin terpercaya ka Al-Qur'an. Makin maju makin ngabohongkeun ka Al-Qur'anul Karim. Makin merasakan maya pak dunia muyah maye bo di joro bo di pintu halayah di tengah imah ka jalan-jalan. Oh nyana ka Al-Qur'an. Kumaha lamun geus fokus kitu? Maju. Mobil aya di aing, kendaraan aya di aing, usaha aya di aing, jabatan aya di aing, ieu istana aya di aing, awewe hayang nu kumage aya di aing. Mana mungkin inget ke Al-Qur'an? Beuki kacau pikiranana. Jauh kana percaya ka Al-Qur'an. Ngabohongkeun ka Al-Qur'anna nyana teh mantep 100%. Terpercaya sama sekali sah Yahudi. Terpercaya sama sekali karena Al-Quran sah Nasrani. Terpercaya karena Al-Quran sama sekali sah Hindu, Buddha, Konghucu. Kumaha tabakana sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Saeutik-saeutik bakal ditarik ku Gusti Allah dengan caranya na teu nyahun horenganan dunia mah dimomoy ku Gusti horeng deuk dicilakakeun horenganan ku Gusti Allah teh yaisulah ya lamun nyana teu nyahun dibombroy ku dunia horeng eusina mah cilaka siksa boh dunia boh akhirat sanastadrijuhum min haitsulah ya lamun teu nyahun nyana kabir. Urang Amerika datang ke Indonesia usaha nyana nyian pabrik. Urang Vietnam ya urang dan Jepang datang ke urang nyana nyian pabrik. Urang Korea datang ke urang nyian pabrik di urang teh usaha urang. Cina rarce datang ke urang. Urang teh dijadikeun lapangan kerja emang dibuka ku pemerintah teh silakan demi untuk maslahatan rakyatna, kesejahteraan rakyatna, ulayan nu nganggur supaya nu nganggur bisa gawe. Datangnya nak urang, nyieun pabrik egle. Uruwara. Weh, nyieun deui kuari cinglu. Cinglu, bahasa gondrong cinglu. Cinglu. Bala pabrik engsel terus ke belah dia nanyain pabrik daik itu pakpung oil PPO pakpung oil teh terus ke belah dia pabrik-pabrik wah malaya Cina kuari Korea Amerika ke termasuk kumaha maju nyarama sebab dimodalan ku negara. Datang ka urang teh nyukut duit negara dengan cara nyana teh perjanjian jeung negara langsung nyieun pabrik meuli tanah nyieun pabrik buka lapangan kerja nyana mah untung ka jeung kumaha dimodalan ku urang diamankeun ku urang dimajukeun ku urang nyana mah ngan sakadar jadi hulu doang. Mana coba pabrik anu ngaran Haji Soleh eueuh. Ieu sugan ieu mah pabrik mah Haji Makmun eueuh. Sugan cenah ieu mah Haji Arifin eueuh. Eueuh, kabeh ieu nu si Tegwan. Ieu anu si kitu siang-siang melingseng. Anu si itu kabeh Cina. Tanah ge tanah, Cilongok nu Cina kabeh. Keptos nu Cina kabeh, ka ete kabeh nu Cina kabeh. Kuari geus teu Cina dibere babari Cina mah. Lantaran ieu nagara urangna babari jasa disogok tatatatata langsung tatatatata mah birokrasina babari jasanya maju kuari manusok geusian hotel di Jakarta teh orang kapir anu meuli mewah teh orang kapir restoran mewah anu dalalaharna orang kapir woi baju-baju nu marahal nu meulina teh urang kapir sepatu nu mahal nu meulina urang kapir hayang awewe nu kumaha bae di Indonesia aya urang kapir malulu kapir dibongboy
lantaran nyana teu percaya ka Al-Qur'anul Karim. Mungkin boro-boro ngadenge Qur'an, ngadenge azan geus nya garieungeun nya mah. Huruhara nu kamari gara-gara azan di Jakarta ge hampir-hampir bae. Namun di Jakarta suara azan geus teu meunang. Satu ketika orang Amerika bebeja bahwa kami tidak nyaman di Indonesia sebab ketika waktu-waktu tertentu terus-terusan banyak suara azan. Mohon ke pemerintah ya, mohon supaya azan itu supaya tidak terdengar. Hampir-hampir pemerintah kepancing. Hampir-hampir di Jakarta. Di Jakarta ulah macam-macam 2 tahun yang lalu hampir kepancing. Hampir teu meunang ku nurut-nurutna ka kafir. Begitu konsul tah begitu konsul jeung kiai di Jakarta. Hei, jangan sembarangan. Kok suara adzan sampai enggak boleh keluar? Emang kenapa? Ini katanya banyak banget yang luar negeri. Jangan supaya dia supaya enggak ngedenger tuh bagaimana katanya tuh cak pemerintah. Atuh kalau enggak ngedenger mah gampang, cocokin aja pakai timah ininya. Berapa orang sih orang kafir? Kakara digetak gitu pemerintah, kakara oh, bila perusiana dicocokkan ku aing. Untung tak kiai Jakarta mah lebejakeun ku ngaranana, gagah. Hampir eta kos gitu. Coba lamun terus dicekel ku kafir. Engke, ayo kada. Ya Allah, gubernurna kafir, kahandapna kafir, engke ku jana dirobah lalaunan. Acak-acakan ujianan. Nah, secara dunia mah secara dunia ye maju, padahal sanas tadrijuhum kis eker disungkul ku Gusti Allah diisi beraj. Ditarik lalaunan ke arah cilaka. Maksudnya ke arah cilaka teh deuk dikanarakakeun supaya mantep nyana teh percaya anak Al-Qur'an, teu percaya anak Al-Qur'an. Nya bohongkeun nu kawari 70% kuari supaya 100%. Terlena nyana dengan dunia. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Nyana teu jauhkeun keur disungkun ku Gusti Allah. Mobil pang mewahna, imah pang mewahna. Pakaian pang mewahna. Awewe pang mewah na, pabrik pang maju na. Horegan keur disungkun sanastadrijuhum min haitsu la ya'lam. Sing ade urang geus sarua bae. Lantaran Sayyidina Umar teh waktu keur nyerang Kisra. Dina kitab Bukhari caritakeun lamahum ilai-ilai. Barang dibikin ke kawasan ke Sayyidina Umar lantaran diserang ku Sayyidina Umar Kisra. Eta teh ele haju menang Sayyidina Umar teh berikut jeung para tentara-tentarana. Akhirna kapan istana dikuasai ku Sayyidina Umar. Harta benda na gonimana loba diboyong ka Madinah harta benda na. Segala rupa aya. Imimiti alat-alat perangan nu canggih saat eta, kendaraan saat eta panghebatna, uang dirham urang dinar loba luar biasa, perhiasan-perhiasan, berikut pakaian-pakaian perang loba jasa dibawa ke Madinah. Kumaha Kang Sayyidina Umar ngadoana? Sayyidina Umar mah ngadoa teh geung Gusti. Kuari sagala rupa aya ya, alat perang sagala rupa aya, kendaraan sagala rupa aya mewah. Segala rupa uang emas dinar perak jeung segala aya. Hayang dahar teh hese, hayang nginum teh hese. Gusti besi jadi sungkunan. Ngadoa Sina Umar mah, ngadoana. Allahumma inni a'udzubika min an akuna mustadrajan. Fa inni samitu kataqulu sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Sina Umar mah ngomong ngadoana kos gitu. Allahumma ya Allah inni a'udzubika sayyana kaula ngalindung ka Gusti anakku namo sadarjat tilaya nabi teh disungkun ku Gusti besi teh jadi sungkunan harta teh lantaran abdi nguping ucapan Gusti sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun ku ayana sakitu Gusti bere hate abdi ulah resep saeutik-eutik acan kana dunia. Sina Umar tuh jadi wawuhan di hati ada usak itu lobana bagikan gonimah teu hayang seetik-etik acan aman negara lantaran jelemana teu hayang bung kadatangan ku dunia tina sawarehna kiai anu bakal naon gitu ngarana aman di akhirat bakal langsung ka sorga
di mana-mana ya dunia suka imahna cerik besi dunia jadi istidraj. Lamun tas gariung aja aya nu mere amplop 10 juta 20 juta jana mah cerik atawa 5 juta Gusti besi ieu dunia nu di babawa ku abdi asu ka imah abdi besi jadi sungkuh nanti Gusti tah mantas pidato teh cerik ka Gusti Allah. Percis kok si eta bae. Dia teh pernah cerik. Ya Allah ya Rabbi Gusti, abdi teh ceramah Gusti, aja dibere nangan 2 juta padahal pasaran abdi 5 juta segeruk cerik goblok. Tuh de kuadi. Aduh masyaallah karim, urang wajib cerik ganteng saeutik. Sidina umum mah cerita besi asup ka imah dunia teh. Ulama anu jelas-jelas bakal ka sorga ketika dunia asup ka imahna cerik besi istidrak. Ya Allah, urang mah golosor cau. Alhamdulillah, nu kamari ge can beak. Golosor deui apel, alhamdulillah, masya Allah. Golosor deui kitu anggur, alhamdulillah. Boh di imahna sakumaha toko buah-buahan. Haju maksudna, masalah kos gitu mah jaki kiriman Allah. Ieu mawa sarjan sakilo-sakilo kan jadi loba. Tapi nyana bunga celaka. Kudu kumaha tuh? Pasirina Umar, ya Allah, ya Rabbi. Ku abdi geus dibikeunan bae ge didahar sadaekna ku jelema ku tamu-tamu tapi Gusti ngiriman deui beusi dijadikeun istidraj bae Gusti. Ya Allah, ya Rabbi. Ulah Gusti jadikeun istidraj. Bere abdi ulah resep kana dunia kos kitu nyanggakeun sadaya-daya tamu urusan Gusti. Masyaallah Gusti. Kamari mah rada loba ko ayeuna saeutik Gusti. Siapa goreng tungtung na cak Allah teh ya. Tuh ngarada resep atawa. Ulah tuh. Andak lamun urang ngariung aja tadi bare berkat alhamdulillah. Masyaallah nuhun Gusti. Berarti Gusti ngajagaan dunia ka diri abdi. Boro-boro dibawa ka imah abdi. Sangkilang nginum geh garokoh henteu Gusti. Ieu beureunan abdi bener-bener dijaga ku Gusti. 3 kali baik ieu abdi ka rumah sakit Gusti. Tolol teh budak. Ngadoa anak kos kitu pisineun. Tuh, urang mah lamun bag loba berkat alhamdulillah. Ba istidraj. Rasakeun ge dahar, sanggeus dahar. Kemudian nginum, terus orang sare bisa tahajud nanti. Lamun eta teu bisa tahajud berarti makanan teu beres. Urang mah teu pernah kitu, Pak. Alhamdulillah, Bu, penting ada berkat. Subuh ge kaliwat, Bu, mantep jasa tambah berkat. Tolong seuri deui goblok jasa. Maksudnya aya jelemana ku ari ge. Ya Allah, mah jauh ti si eta lah. Kuduna makan merenung. Ketika dek didahar, urang di dahar Gusti isi-isi dereta lain. Masakanana mah bagus jeungeuna. Bisa moal ya abdi hudang Gusti. Masya Allah. Andai kata iya makanan haju bisa hudang berarti bagus Gusti. Andai kata iya teu bisa. Wallahualam Gusti. Abdi teu nyaho saha nu masakna. Kumaha meulina make duitna kumaha teu apa. Tapi mamalana kan ka abdi. Lamun teh mah iya duitna nu pake meulina teu beres. Masakna teu beres. Atupan dibikin ka abdi. Sarua jeung diracun abdi Gusti. Ya Allah, ya Rabbi. Nu ngomong ke situ. Allah. Can ngadenge cili aing segede kieu can ngadenge. Encan. Ya nama huahe, huahe. Nges beres dahar itu be akan bungkus deh, bungkus deh. Nu eta, wae hukum aduh gue. Oh. Bang, nu batur ge kunyana. Cek tak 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 tak. Aya ge eta mah bagian abdi. Lah saya mah kudu. Pohara. Masyaallah, eta mah ngaranna kiai berkat. Walladzina kadzabu ari jelema nu ngabongkeun usus zalim ka umum seluruh para kufar-kufar eta teh orenganan keur ditarik saketik saeutik ku Gusti Allah aya anu ditarik saetik saetik istisad naek ka luhur sapalkah satahap satahap blok aya di luhur aya anu turun ka handap sapalkah sadarajat sapalkah blek ka handap istidraj teh ditarik setik-setik imah ditarik ka luhur naik wa imah ditarik ka handap turun istidraj masyaallah
Orang lamun ngaji, al ngaji, ngaji ngaji bahasa Arab hese. Al istidrad huwa naqlu darjatan ba'da ukhra min uluwin ila asfa. Ila asfala wa bil aksi. Maksudna pindah. Istidrad teh saeutik-saeutik. Satahap-satahap. Lamun dina tangga mah sanaon-sanaon tangaranna. Sanaon tah. Urang nentak sa lamun Sunda mah satetece. Ari urang mah naon? Anak tangga mah eta anak tangga setangga-setangga eta mah barang Betawi. Urang di urang naon? Sanaon-sanaon. Saundak-saundak mah iku mah wong Jawa, saundak-saundak kitu. Ih, mengkonon sih nama ge. Iya, iki mah bahasa kita apa iku? Elmo do saranti. Ai teu jauh lah ngomong. Ngisin-ngisin awak bae sia mah. Eta teh aya nu ti handap ka luhur, aya nu ti luhur ka handap. Isidrat ngaranna maksudna ditarik saeutik-saeutik lalaunan. Aya jelema ku hari ngaji lalaunan saminggu sakali keur ditarik ku Gusti Allah dikaluhurkeun tina tatarina bodo supaya ulah betah dina kabodohan rada pinter kabeh ditu lah mantep ngajina unggal poe naik komo santri mah setik 10 tahun ternyata bisa maca ieu eta istidrat ditarik setik ibadah sarua. Ibadah geser wabai anu tatadina urang teh ibadah biasa bae ku ari mah beki yakin datang ka makom yakin eta ditaekeun ku Allah setik ku gara-gara nyanana micenan ka resep dunia mimiti tatadina masuk resep radal kaluar ku ari mah geus ditahan teh hayang tadina mah setik rada daek ngumpul-ngumpulkeun dunia ku ari mah geus diasing-asingkeun teh hayang setik kebelah dia nak terus, mana anak-anak berusaha ular resep. Saya mal bisa sekaligus, mungkin bah 5-10 tahun karakter, bah biasa bah menyikapi dunia teh horenganan permainan dunia mah, jauh horenganan nang Allah, ngis dibagi-bagi ku Gusti Allah usaha ge sakit tu masa kita benah nu kosam na benahu. Kuari ge saya di nama kom yakin ditarik ku Gusti Allah, tak jadilah solihin istidrat. Naiklah tek jadilah wali. Masya Allah. Nanti sekaligus salahunan istidrat. Ayah dey. Atama waladzina kazabu ya majalma anu ngabohongkan ke Allah kiai. Kiai tekan numantak dikiaikan ke bisa ngaji. Numantak dituturkan ke masyarakat telantaran boga pengaruh ayah ilmuannya nak. Geus dikiaikeun ku masyarakat teh kiai ngimaman mangga kiai ngariung kiai nu mimpin mangga kiai ala kadar ngomong mangga dikiaikeun ku ari mah pangaruhna rada gede alhamdulillah ka mana-mana loba nu ngundang nyana lantaran dikiaikeun alhamdulillah kaambeul ku pamarentah alhamdulillah disilaturahmian ku kandidat-kandidat ku ketua-ketua partai sakali sasalaman 1 juta engke 2 juta ke 3 juta kaditu namanya luluh bungahnya na dibere duit kos kitu ge teu nyaho asal usulna eta nyana ti mana nu sabenerna ti mana henteu pagenting mah aya bae tah warinya na ditita kampanye naek ka panggung langsung dulur ndak nurut ka sadeui lamun lain ka kiai atuh urang tuturkeun bae yeuh kula yeuh ieu ke melalui pertimbangan Al-Qur'an waqaf Al-Qur'anul Karim ieu nya ulah salah pilihlah tah yeuh Golkar lantaran Golkar mah bisa pake nyiuhan ialah golongan karya nah yuk ndak nurut ka sadeui urang keur ngabangun sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun keur ditarik dibetot ku Gusti Allah dikahandapkeun nyana teu nyahun nu kamari di kiai-kiai ku ari rada bau kiai-kiai si kitu kamari mah beu hebat jasa aya kiai di situ aya para kiai beu kiai eta hebat ku ari mah kiai-kiai si kitu beda tuh dua kali kiai-kiai kiai-kiai kitu deui
kiai-kiai gitu tuh. Kuda-kuda bagus dua kali, kuda-kuda bagus. Handle tak bagus gitu mah. Tapi kiai-kiai bagus, bahaya ya mah. Tasana stadrijuhum min haitsu la ya'lam. Ngageseleut. Kuari kiai anu asup ka partai, kiai asup anu ka Golkar terutama deuleukeun di Kabupaten Pandeglang. Saksian di Kabupaten Serang, Ambalaya di Kabupaten Tangerang. Sepengalaman kaula kula di Bandung, di Garut, di Tasikmalaya. Eta teanya na teu bunga nu dibere mobil, nu dibere motor, nu dikemekakeun. Kemudian nu dibangun majelis salimna jeung pondok pasantrenna. Eta teh keur dibongbroy diisi derajat ku Gusti Allah. Horenganan sana stadrijuhum keur ditarik setik-setik dibetot. Mun tadi mah ti handap ka luhur jadi solihin, ti handap ka luhur jadi wali. Ku ari bati luhur nu tadina kiai jadi ku ari kiai-kiai. Ngagejret blek ka handap nu ngaji eueuh tutup. Tinggal bae suuzon ka jelema nu magahan ngaji teh pesimis gara-gara sia gara-gara sia gara-gara sia lain gitu pagawean nyana di istidrat ku Gusti Allah. Santri baralik blek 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 tinggal moh wari mah dua tingkat tilu tingkat majlis talimna loba he gede tapi nu ngaji eueuh. Kuari mah pondok pesantren dua tingkat santrina beda ngomongna ai kamari mah macalat diatun lamanawiatun watu tanawau samayatu kuari mah lain deui. Oh kotak negeri. Kotak negeri wae. Diganti. Sabaraha pondok pesantren nu santrina jadi hayam negeri? Sabaraha pondok pesantren anu kuari? Eta teh di istihdrat ieu ayatna ieu. Bacakeun di hareupeun Kiai MUI, bacakeun di hareupeun Kiai Golkar, bacakeun di hareupeun Kiai-kiai anu sok di partai. Yo, walladzina kadzabu bi ayatina, jelema-jelema Kiai-kiai anu ngabohongkeun kana ayat, aing ngabohongkeun sakaligus henteu tapi menyalahgunakeun kana ayat. Sana sadrijum ieu teh bakal ditarik ku Gusti Allah saeutik-saeutik min haitsu la ya'lamun nya mah henteu nyaon dengan cara teu nyaon horenganan keur dibetot ka handap kamari mah manggung di luhur ku ari geus aya ngagedeple di handap tetep bae hayang dikiaikeun ku batur lamun ditanya teh di kiai-kiai nya mah marah padahal mah santri teu boga pangajian eueuh teu kumaha tuh tapi tetep bae lamun teh dikiaikeun marah goblok sia kiai aing teh. Kiai emang aya santri. Oh. Kiai boga pangajian. Entah. Mana tuh hayang kiai bae? Tetap, tetap mah dipertahankeun wae. Kiai bae. Pan aya kiai mah meureun boga pangajian, kiai. Boga santri eta kiai. Aya majelis salim, aya pondok eta ngaran kiai. Aya santrian, aya mah kuari mah santri baralik bubar kabeh. Haju kuari majelis salimna geus eueuh, haju nyanana magahan ngaji geus henteu. Haju marena tetep bae hayang di kiai-kiai. Eta kan di sidra. Gusti Allah bacakeun ayat ieu ka kiai modal kos kitu. Maksudna kumaha? Abeh merenung nya oh aing ieu datang ka kiai ku ari ge encang. Encar ngarasa salah bahwa nya asup ka Golkar ku goblok-goblok da kiai eta. Ku tolong-tolong na kiai tong. Tidak muka hatena teh. Pan aya anu sadar mah masyaallah heuh nya padahal mah ilmu Fathul Muin aya di aing tafsir aya di aing. Tapi boro-boro batur aing ge teu make. Berarti aing ieu meureunanan ka hijab ku Gusti Allah. Di hijab ieu ku nafsu aing kamari meureun aing ka partai. Gusti, ampura Gusti mudah-mudahan abdi kapake di Gusti. Teu mah tolong tamak ka situ. Sanas tadriju. Teu daekeun. Malah ku ari mah geus dagang kiai na ge. Boga warung. Tapi tetep bae lamun ditanya, "Mang Haji ka mana?" Goblok Mang Haji. Kiai. Tolol si mutnya hong berenar. Marah kene bae marah. Eta sanes tadrijum ta. Tegas jasa ieu ayat tegas jasa tegas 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 jasa. Sanes tadrijum min haitsu la ya'lamu masyaallah. Di istidrat ku Gusti Allah. Ya Allah ya Rabbi. Baheula keur boga pondok pesantren salap mah manehanna pada santrina aya 10 aya 20 seungit kadengena bagus kadengena mun ngomong didengekeun bari dipake
kajumun aya riung-riungan atuh ku batur teh gitu naon ngaranna diondang malah teu kaladenan ondangan teh malah loba anu teu diijabah lantaran ngarasa capek jakerna Allah yeuh tapi seung lalaunan ngageser nyana jadi muitek muy-muy-muy sibuk mobil jadi boga padahal istidraj imah jadi bagus padahal istidrat buh warima make calana dan lain sebagainya padahal mah santri balik pengajian eueuh nyana teh gupak dirinya keur istidrat ditarik dikahandapkeun set jante min haitsu la ya'lamun emang teu nyahoeun ieu dengan cara teu nyahoeun nyana ge teu nyahoeun tinggal introspeksi urang aing sih kerita kenapa diturunkeun ya masyaallah karim di saeutik jelema teh nu geus karar itu. Tapi lamun haju inget bae, oh lain jalan aing ya. Wah. Oh, lain jalan aing. Lempengkeun deui. Boga kayakeunah. Wah, cenah ja alhamdulillah barang asup di partai mah ieu motor-motor bae mah boga motor istidrat. Kamari mah ngan boga motor doang cenah keur jadi santri biasa kuari mah barang barang asup ka Golkar mah geus jadi mobil, mobil istidrat. Merekan dihandap mobil istidrat. Siapa aing ngahina baca kiai ayat walladzina kadzabu bi ayatina sanastadrijum hay eta mah jang kafir aing mah lain kafir lain naon ieu mah lain kafir mah tapi ulama salafus salih ieu teh ya ngajelaskeun lain ka kafir bae kiai nu nyalahgunakeun ngabohongkeun ayat anu tata dina ayat teh jang nyangan ridho Allah ku aing pake neangan apansa neangan poswan neangan berkat ta ieu ayat sanastadrijum kiai anu ngeriung hayang berkat berkat tadi bere tulis di hadapna berkat istidraj beresnes aduh hayu mah lain istidraj dia anu belah dia mah raja istidraj rajana aja setan geus jadi raja panjenengan kuari istidraj ge raja heh parah urang lamun digulak-gilek saayat bae ge ya karim masyaallah horenganan Masya Allah, Masya Allah. Istidrat. Tuh. Islamun ayai orang jadi kiai. Ketika ayah dunia suka imah orang. Tah, iya dunia mundui. Teh amamun makanan, teh amat tenden. Orang nadi upe di meja. Renungkan ke Allah Gusti. Iya teh duit istidrat apa lagi. Istidrat teh naikkan abdi kaluhur. Apa ngahandapkan abdi tiluhur ke hanap. Abdi kan teu apal, ieu duit teh ti mana, usahana naon nyana. Renungkeun ku urang teh, ieu mah teu pamarentah mun ti pamarentah mutlak tamah geus tamah ngagejretkeun, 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 ngagejretkeun. Kadaya ku cilik sia. Aing bajar bebeneran nya, sia kagetnya. Aing bebeneran sebenarnya mah. Hayu babarengan ka Allah ulah make jeung hayang duit pamarentah ulah cenah laki uci mah teu nyahoeun cenah dalilna leg-leg ku sia dalil leg-leg ku sia dalil leg-leg leg-leg kena jadi orang koros ya mal beres mal beres mandek ulama eta aya gambar dijualan ulama di Banten aya gambar kula ulama isin cerik kula kula terus ka ditu ka mana ka Pulau Cangkir kamari aya gambar kula dijualan aduh cek kula teh maksudna aing dibere henteu ku sia ya Allah deres mun bagi dua mah kitu tah yang teh kan aya jelema tamu ti Jawa Timur ti ampel ka kula ajuh mawa bae tetap kos-kos almanak ku kula ditanya nyana bebeja atas si ampel itu apa? Ini gambar kiai. Kiai siapa? Kiai-kiai. Coba lihat sini di dia jaheuh ieu mah gambar hai. Belinya di mana? Saya beli di ampel. Masya Allah. Beli di ampel sih jauh amat atuh ieu aing aya yeuh. Berapa duit segitu tuh? Bilangnya sono bagi dua gitu. Di Banten kula ke Banten aya gambar kula-kula Mas Isin ulah. Isin Bung. Kemudian atuh di Pulau Cangkir Ambalaya kula isin ja. Anu bebeja kelas di Cirebon meuli gambar kula. Eta kan nu kanyahoan bae. Nu teu nyaho mah loba jasa. Meureun jutaan puluhan juta nyana boga kauntungan. Aing tilok dibere.
hayangan mung dijualan. Kebeneran aya pondok pesantren, meureun waktu kula nikahkeun aja dipoto jeung eta kiai. Kemudian kunyana dicitak jadilah almanak. Ngan eta almanak aju aya nu mawa ka kula. Aju ku kula dibejakeun ka nyana ulahing materi dot hayang. Ulah almanak nu aya gambar aingan ulah. Jadi cina kiai, ini kan untuk pondok pesantren. Teu aing mah, teu hayang nyumbang ke pondok pesantren kos gitu, teu hayang. Cina tuh mal maju kajen, teu maju ge aya aingan mah embung aing mah. Embung aing mah, embung aing mah. Embung. Kena kusia beres tanggal ju disuaikeun. Ieu kusia pake bungkus tarasi, beuh budak. Ulah cak pamajikan, ulah cak pamajikan, sedihin bareng pamajikan, cak nu bogohin ka kula coba. Emang geus nu bogoh atuh loba. Aduh, ini kekasihku cekiana. Tah, embung ngamantak ge. Na beusi mah beusi aya gambar. Andai kata aya kulaan di dinya teh jeung Rano Karno atawa jeung WH atawa jeung sahabae. Kemudian ditempelkeun terido dunia akhirat kula. Terido embung, embung. Kula mah dibere embung teh heran. Ilmu lillahi ta'ala embung lamun kula hayang atuh kula bae nempelkeun sorangan ieu gambar aing ieu. Tempelkeun dirinya ketua seluruh organisasi sadunya beres. Tempelkeun dirinya set di handapna aya deui Haji Pendi. Inilah wakil juri beres. Kulama eta mah sok dipoto ge keurieu mah hayang keurieu mah kuari di bere embung kuari di bere embung anu moto loba jasa keurieu mah emang hayang keurieu mah kuari embung di bere embung ta ku Allah teh di bere embung lamun lain gitu mah jeung ahli Allah ngarendeng jeung Habib Lutfi dipoto kajeun ieu mah jang sakadar dedeleun oh iya Habib lain leuleuh kulana leuleuh Habib aya aing na mah teu kudu dedeleuh dipoto aya aing mah teu dedeleuh ieu aing ye gitu teh. Jeung Syekh Aziz dipoto, jeung Syekh Fadil dipoto, jeung kiai-kiai kajen tamas sakadar kenang-kenangan doang. Bahwa ieu jang syahid ka di akhirat, mun Syekh Habib Lutfi mah atuhna nama turunan Kangjeng Nabi yeuh, Syekh Aziz ge Habib kan eta turunan Kangjeng Nabi yeuh, kenyana neuleuh, wah ini yang pernah dipoto sama saya nih. Nah, engke ge Haji Pendi nya, Isa juga dipoto. Enggak, itu mah kepoto. Enggak maksud saya katanya. Lain itu mah. Cuman blitnya aja ke situ. Entar sepenyana ge sarua. Tah ieu beusi aya almanak, aja aya gambar gua embung. Maksudna embung bae dibere embung ulah. Keur ieu penyorang waktu kula ka santri itu aya almanak loba tuh dicegah ulah ujakeun. Ulah. Alhamdulillah. Engke beusi timbul deui. Bab guari loba ye, aya pondok pesantren modern pernah jeung kula naon kitu ngaranna nyikahkeun dipoto. Aya kula geus jadi tah, geus jadi ngan tinggal nyebarkeun doang. Untung katahan ulah. Terido kula embung. Ieu dibere embung atuh kumaha tuh. Cek nyana gimana kalau bagi dua? Tahu tah kalau bagi dua tahu dah kalau begitu mah. Atuh teu sabera duit albenak sabara duit sih. Aing mah sakali ngadoa bru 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 bru. Ye, tu almanak mah kudu dijualan angel boga duit teh. Aning ngadoa ka Gusti Allah, ya Allah, menta samilia buang samilia. Beres, geus seheotan deui. Aduh, gan embung aing ngadoa duit naonana tuh. Teh hayang, lamun teh mah hayang bisa. Bisa insyaallah, sabira kos kitu atuh. Asal dipenta bae Allah, Allah kan babarengan jeung urang. Urang bahagia nyaho ka Allah, Allah teh allazi khalaqas samawati wal ardh. Urang senang lantaran Allah teh Maha Qohar, Maha Jabbar, Maha Ghafur, Maha Rahman, Maha Soham, Somad, Maha Semaha, Maha Somad, Maha Rahim. Tah eta pangeran anu sugih nu gagah teh bareng jeung urang. Jih. Urang diuk bareng jeung urang, urang didiukeun ku Allah, urang leumpang bareng jeung urang, urang bareng jeung Allah gerak urang, nangarkeun Allah cicing urang. Atuh berarti Allah cicing. Innallaha ma'ana.
penta teu kudu gandeng-gandeng. Ya Allah, anu ngahirupan urang nu ngarasapaskeun ka luhur ka handap urang, tinggal ngadoa we, ya Allah, butuh duit 1 miliar. Mal kebal cak Allah. Cokot tuh di ditu tuh. Mbung kudu nyokot mah kudu dagak bae. Dek sia ditimpa. Eta mah gagarang duit, duit onam bebel-bebel kumaha lamun menta mobil aja mobil ragag. Da urang beg tah sia, menta mobil ku aing dibere modar sia. Keur carita nu bodo mah kos kitu atuh lain kitu. Ngadoa teh diijabah jeung henteuna karasa penteu teh tuh eta pertanyaan ahli maripat. Kiai, urang lamun minta hampura ka Allah, eta dihampura jeung henteuna karasa tah henteu karasa. Kumaha sih bisa karasana? Eta panjang dongingna. Kiai, lamun urang ngadoa diijabah jeung teu diijabana karasa karasa. Ja urang hadiah ge hadiah ka ahli Allah, set. Antara hadir jeung teu hadir atuh karasa. Kumaha cenah kieu mun hayang ngarasakeun? Tanyakeun Haji Pendi. Nyana ge osok. Osok geuna aja hadiah teh langsung. Aja kasurupannya nana. Atuh karasa. Jadi supaya hayang karasa kitu etalah nu hese perjalanan kitu nanu hese. Malah urang isin ka Allah. Embung ngadoa. Nantek sekali-sekali lamun keur ka ponto, lamun keur ka ponto lah menta bae Gusti. Misalnya aya acara kemudian hujan berbagai-bagai. Ieu teh antara penta atawa ulah teh kan urang mikir heula. Pikir kalau izin teu ya izin teu izin teu ieu teh mangpaat apa teu sekali-sekali ieu bendek nganasehatan jelema ye Gusti menta bae ya supaya hujan teu eureun rasa keudeung eta doana mah eta teh ya Robbing fir warham Robbing firli wali walidayya warham makama robbayani sogira set hujan eureun tuh pas mana ya. Juri ngomong emang gue mah gitu bisa kuas gitu nuker jadi dongengkeun teh ya senawawi di Mekah teh kapan hari teh naon gara-gara panas kiai di Mesir kiai di mana menta hujan eueuh di ijabah aya dongengna senawawi cenah nawawi tanara ban al bantani panggil henteu berupa kiai nyana kulantaran didesek nita dititah ku raja akhirnya jana ngadoa doana eta Rabbi fir war Rabbi fir li wali walidayya warham makama rabbayani sogiro hujan ngecek bae hujan sapoe hujan dua poe hujan tilu poe hujan senawina kabur senawina kabur woi cak urang arab ieu hujan teu eureun-eureun ibaya ieu mun kos kieu bae coba kiai ti Mesir kiai ti Turki kiai ti wow berbagai kiai ngadoa tetep bae hujan teu eureun tiba kudu nawawi deui bae teangan senawawi aya di Sip Amir tempatna kan di Sip Amir dinya Sip Amir tah urang lamun ka Mekah ka ieu Maulid Nabi teh kitu karena Sip Amir eta tah tempat Syekh Nawawi di dinya. Nah, lamun ka belah dieu tah sok ieu ngaranna Sip Ali. Eh, lamun ka belah ditu ngaranna ieu ka kitu ngaranna ngeunan kitu ngaranna Jihad Sud. Tuh set. Lamun nu kali tu kokaler ieu ngaranna itu Mispalah, Mispalah hiji, Mispalah dua, Mispalah khusus bakutmah. Lamun ka belah dieu kareta teh tah eta jarwal. Lamun nu kali tu sot kitu Ajiziah. Eta nu kuari mun kuari juara rauh jasa eta di mana? Eta mah ditungtung dunia. Jauh kuari mah. Nah, cenah dipanggil aya keur ngaringkuk bae. Rarasanna aing dipanggil dia. Bener bae. Hawi, mohon maaf supaya ieu hujan eureuh deui coba doa deui. Ngadoa deui. Rabbi gfir warham wali walidayya warhamma kama rabbayani shaghira. Rabbi gfir li wali walidayya warhamma kama asrat. Cak urang Arab eta keneh doana heuy. Ti hese. Naon hubunganna doa eta jeung hujan coba ge hayu. Di eta mah robing pil. Jauh jasa. Nah, wali mah kos kitu. Tapi aya rahasia-rahasiana. Nu kukula pernah didongengkeun da harita aya anu di bere doa aju katinggalin teh eta sarua bae. Senawawi teh wali.
Geus lamun dibere ku wali mah ulah sok nawar-nawar. Ulah tah eta wirid, wirid. Gua cenah hayang ka awe. Tah baca eta. Baca. Padahal hubunganna jadi daekeun. Aja urang mangmang ieu mah jauh hubungan kana mahbubah. Mal manjur. Ulah asal dibere ku wali. Ya, beres. Ige, kan murid tarikoh-tarikoh teh nu hese ge nyana yakin teu bahwa urang teh guru nyana eta nu hese ge. Ari sakadar kadeuleuna bagus-bagus bae mah lain kitu pan guru tarikoh mah. Matak deuk merena hese. Nyana yakinin teu sih ka aing bahwa aing mursyid. Mun cara guru tarikoh teh mun cara teh mah lamun nyana encan yakin moal dibere. Moal aya sadunya nu mere moal aya. Guru tarikoh kitu mun geus yakin kara. Mata kaya anu 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun tadi bere-bere. Ah zikir biasa mah tuh biasa bae ngan bertorikohna satungtung can yakin moal. Sebab naon? Engke nanyana cang caya kumaha lamun kadeuleukeur teu salat, misalna kadeuleukeur kadeuleu aurat, kadeuleukeur kan macem-macem. Pah, ieu mah lain mursyid, mal beres. Misalna kan guru torikoh mah aya fana dan lain sebagainya. Oh, kos aya 2 jelema, panjang bae. Tungtung nama ayah hiji jelema sia lamun hayang jelema kudu neangan mutiara lamun geus kapanggi ku jeung mutiara kakarak sia jadi jelema. Dua jelema penafsiranana beda. Nu ieu mah nu pertama penafsiranana mutiara mutiara asli batu, nu ieu mah mutiara mutiara makrifat beda jalan. Nu ieu mah tu terus ben neangan ka laut ka teangan mutiara beda jalan. Nu ieu mah terus bae ka pesantren majelis taklim. Laporan dua nana, nu ieu mah mawa mutiara asli, nu ieu mah mawa ma'rifat. Kakarak. Padahal guru da eta keneh. Beda keyakinan, beda datang. Tuh, nu ieu mah yakinna bahwa nyana tea lantaran tatarina ge hayang dunia, tafsiran nyana teangan mutiara, mutiara beneran. Nu ieu mah datangna lantaran hayang husul ilallah ketika teangan mutiara mutiara marifat. Jelemana eta-eta keneh mursyidna berbagai keyakinan murid nu datang beda engke bakal. Mantak di akhirat aya mursyid teu guru mursyid, muridna nu ieu ka neraka nu ieu ka surga. Muridna mursyidna nyana-nyana keneh. La ilaha illallah bareng. Tapi nu ieu ka surga, nu ieu ka neraka. Protes nu ka neraka. Masa sih guru kula eta-eta keneh dikira eta-eta keneh tapi kok ieu kula maka neraka kakarek diproses panjang da dongeng nangke engke insyaallah mun ka umuran ku seta iman wa umli lahum inna kaidi matin wa umli jeung bukula diserentekeun dingkekeun diakhirkeun. Henteu disiksa di dunia dibohong bari ku dunia sebagai sidraj. Oh, horenganan deuk dicilakakeun alas ceuk Gusti Allah aing ngomong sanas tadrijuhum min haitsu la ya'lamun bakal ditarik setik-setik. Eta adalah merupakan ucapan Allah, rencana Allah sanas tadrijuhum setik-setik kuring bakal digesleukeun inna kaidi matin sajajar rencana aing. Panjang upaya aing, kahayang aing deuk di istidraj matin kuat cah, bisa ngalawan aing mal bisa sia. Yahudi nu matak ngalawan ka muslimin mukminin emang ku aing deuk digesleukeun ka neraka di istidraj inna kaidi batin. Nasrani nu matak keukeuh bae ngalawan ka mukminin emang nyana ku aing teh deuk dikanarakakeun inna kaidi matin, rencana aing kuat nyana deuk dikanarakakeun datang ka perang jeung mukminin. Kitu kene kiai-kiai anu ku aing deuk dicilakakeun. Quran aya dinyana, hadis aya dinyana, tapi ku aing deuk dicilakakeun. Inna kaidi matin di istidrad ku aing. Mal bisa kukumaha nyana? Inna kaidi matin. Rencana aing panjang upaya aing kuat cah nu bisa ngalawan. Kunaon yeun mah sok sieun nafsu nyana. Ketika jadi kiai asa jadi kiai, nafsu nyana. Ketika jadi kiai asa mulia nafsu nyana, ketika jadi kiai asa agung nafsu nyana, ketika jadi kiai asa jadi raja yeulah hijab cilakanya nak. Mata hayang diundang ku bupati, ku wali kota, ku gubernur, wah kos kitu mah cilaka. Kumata lamun urang teh hayang aja diundang masalah, aja cara dibere duit bermasalah. Eta kos kitu mata ulama embung dipanggil ge bisa dibere duit. Kumaha cenah lamun teu dibere duit? Oh, masalah teu dibere duit mah. Aja kumaha tuh lamun dibere na leutik? Bermasalah.
Ah, dunia mah dunia hina. Urusan ku urang nu jujur nu adil, tasarupkeun jeung agama. Agama-agama ulah sok dicampur adukeun. Besi di istidrat ku Gusti Allah. Inna kaidi mati. Wallahu a'lam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'in kholat maka lamun sepi ya dari ya mutasil. Fa'in kholat maka lamun sepi ya mutasilah. Anaha فالمذهب أنها هرز بكيت المذهب إكسته متصلة إكسم نهارون إن دلم أوان زمان أمين وإغلاقه إن دلم zaman aman landen gembok kebab fa'in fukida syartun maka lamun den sepikeun apa syarat atawa maka lamun sepi apa syarat. Fala fala hirzun khematun besaralan utawi khemain dalam lapangan iku ilam tushada otona buhalamun ora den pagehan apa pirang-pirang tali nekhemah wa turuha yalhalandan lam rehakan apa pirang-pirang tungtunge iya khemah fahiyya wa mabiha kamadain bisohroat maka utaw iya khemah lan barang kang tetep ing dalam khemah iku kaya barang-barang kang tetep ing dalam lapangan wa illa lam tushad fahirzun maka iku simpenan bisyati hafizin kawin kalawan syarat kanga jaga turkang kuat pihain dalam khemah walau na iman dan sana jamana ya hafiz iku kang turu iku kang turu mereka dua yang saya mau tanya musholah di saya kalau mau Idul Fitri suka dikasih beras sama PT Columbus yana pabrik minuman untuk dibagikan ke jamaahnya. Bagaimana hukumnya dengan beras tersebut? Halal apa tidak? Terima kasih. Jurik jamaah pengajian. Oh, ngaranan jurik berarti. Oh, dengar-dengar jurik-jurik ngaji maksudnya. Cuma aja marah baik. Jurik ngaji, jurik dahar, jurik ngaji. Sama campurnya jurik daharnya jurik ngaji. Soal
halal na tenyaho kula mada. Nyaho halal, nyaho ebias nama halal, beas nama. Yang bisa jadi haram. Eta pabrik Columbus minumanana minuman limun saparila apa minuman anu sok aju molotot gitu dah. Eh? Sebab ngaran age Columbus eta teh di luar negeri geus kebal. Keur waktu kula di luar negeri leutik keneh. Di luar negeri beuteung maksudna keur leutik ereh geus ngade Columbus masarua jeung Manson. Belah dia bir mah belah dia Columbus mah geus leuwih ti heula. Johnny Walker ta eta geus tari heula. Lamun tina penjualan barang haram atuh teu kudu ditanyakeun ka kula nama bae. Tinggal ente bae karasan atas ngadar beas eta langon tante. Boro-boro eta urang dibere ku pemerintah bae duitna meunang ti pajak atuh haram. Haju dibere ku jelema anu usaha-usahana meunang ti bank biaya. Haram. Cenah ja kiai anu mah ngahalalkeun atuh los tuturkeun Gusti Allah eta. Hayang bureuteu beuteung si Allah. Haram. Ya jadi lamun dina jujualan barang haram atuh haram hasil. Mentak urang di dunia moal kebal sebenarnya mah tapi ye mempertahankan haram halal hese nu haram tetap haramkeun ulah dilaksanakeun nu halal tetap halalkeun pek urang laksanakeun nu wajib tetap wajib perintah laksanakeun nu haram atuh jauh. Ieu ayana bab qatil syariqah teh maksudna haram maling teh kemudian lamun ngalaksanakeun kena sanksi. Sanksina dipotong leungeunna. Maksudna nu mantak disangsikeun kitu teh ku Gusti Allah supaya jelema ulah maling. Kan lamun jelema teu maraling mah aman. Di nagara nu maraling pamarentahna aman. Di lembur nu maraling aman. Di ka masjid moal mikiran sendal. Di imah ngagantungkeun baju urang teu curiga. Ieu mah teu meunang ngagantungkeun baju salah. Kakarak ngaleos maka jero diuk sakeudeung kaluar jasna mah aya keneh. Calana mah aya keneh dompetna. Geus eueuh. Aduh. Aing nyangka ka batur jamaahnya. Ai ka pamajikan deui nyawanya deui. Tungtung nama orang lah bareng tuyul. Sakali dua kali horeng pamajikan urang tuyulna. Sawhare. Tah ieu sanksina nu sakieu beratna maksud Gusti Allah mah ulah ngalaksanakeun maling. Zina nu mantak sanksina pohara jasa abe ulah zina. Ieu mah dibere sanksi anu beurat teh, walah cenah beurat amat teu adil amat, lain teu adil. Tinggal urus bae tekadkeun di diri urang, moal maling aing mah, moal zina aing mah beres. Berarti anu ngomong bocah macam mamanya cenah jelema anu muson zina, muson kemudian diranjam datang ka pae, Allah teu adil amat atuh sia mah endek si meureun.
Endek. Atuh lamun moal mah ya itu moal leuwih ti eta aing mah teu kajen teuing. Jaing mah moal izinah. Leuwih ti eta los. Boro-boro dirajam dicacag. Diajur-ajur. Ih, merido dihukuman geus kitu ku Gusti Allah aing mah moal. Kakarek dipotong sakieu leuwih ti sakieu. Rido aing mah dihukuman ku Gusti Allah. Emang kunaon? Aing mah moal aja. Talak mentekad moal mah satuju. Lamun di jero hate aya gernek-gernek sautak saeutik pan Allah kejem amat. Jelema zinanya ngeunah. Kok diranjam sih? Ya Allah teu adil. Berarti di jero hatena aya saeutik boga rencananya. Lantaran meureun barang loba jasa kuari berbagai kelas, Masya Allah kelas ngampar mah bisa dikredit. Aduh tempat tadi citra ya di Puri mah lho bersih di Puri mah pindah ke citra kabeh. Aduh ya Allah karim ya watak satu jurang. Lamun urang geus ngucapkeun inni wajhtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ard. Inni saenyana kaula wajhtu. Ngahareup abdi teh wajhiya ngahareupkeun diri abdi. Lillazi ka Allah fatara as-samawati wal ard nunyian langit bumi katut eusina. Abdi teh dadamelan Gusti. Hirup abdi teh pamere Gusti. Tanaga abdi teh pamere Gusti, roba abdi cicing abdi teh anu Gusti. Sanajan embung-embungan ge wayah muriang bae, sanajan embung-embungan ge wayah payah bae, abdi ridho Gusti dihukuman ku Gusti. Cak Gusti salat wajib, cak Gusti minuman haram, cak Gusti zina haram, cak Gusti maling haram, abdi ridho diparentah ku Gusti. Ulah-ulah ning kakarak salat berang, penting abdi ridho. Ulah-ulah kakarak ngaji perang, abdi ridho Gusti pae misalna atuh emang dititahku Gusti, dek balik ka Gusti, abdi siap perang. Nyawa taruhanana ta eta inni wajhatu wajhiya lillazi fatara samawati wal ard hanifan muslimah abdi condong tur pasrah wa ma ana minal musyrikin sama sekali abdi henteu nyekutukeun teu ngaduakeun teu ngatilukeun tuh masyaallah aing ngomong ini wajah tu wajhiya giliran bae ngahareupan awewe dikiceupan. Aduh ditanyakeun nomor HP anak di kontrakan mana neng bangun rada lain deui neng ngineng beda jeung nu di imah. Nu di imah mah jibrud rarasaan. Siapa jeung ngepek kitu pan tuh eta ini wajah tu na mana. Lamun urang inget ka ini wajah tu wajhiya lillazi fatara samawati wal ard. Urang teh percaya ka Allah dengan penuh keyakinan pasrah ka Allah diatur ku Allah siap abdi siap diatur ku Gusti nu wajib abdi rek dilaksanakeun nu haram ku abdi bade dijawat abdi siap jamual kebel sapira salila di dunia doang bakal balik ke lembur abdi nu asli geus loba nu kadeuleu jeung nu kasaktian ku abdi pararae bahkan dulur abdi adi abdi geus paeh teh bahkan tatangga abdi geus paeh bahkan incu abdi geus paeh teh meureun incu teh ieu di kuburan ngarep-ngarep bapa kolot iraha kadil ya geus parutih tabuhut bapa kolot teh geus gigituan anah tah anah incu geus gigituan mah. Asa liwat teh ka kuburan Lot, tasih mana Lot? Gerakade Lot nginaheun di jero kuburan mah Lot. Aya bodem Lot. Tatangga ge sagede olot di bodem komo olot bareun Lot, gerakade Lot. Nya nangis kikituan bae eta. Masyaallah. Ye. Yeah. Jadi ayana
bab hudud lain berarti syariat kejam. Ieu teh bentuk larangan. Ulah atuh. Ieu mah urang nu mantak ngarasa kejam sote hayang. Endeuk. Nu mantak eta tinggal urang arahkeun diri urang, nafsu urang diarahkeun ku urang supaya nurut ka Allah. Tinggal eta tugas urang. Tugas urang mah tinggal ngarahkeun nafsu. Sakitu doang. Nah. Fa in khalas maka lamun sepi. Ieu iman mutasil min hafizin tinu ngajaga. Ai imama rarapet cara di lembur urang kuari. Kamari manyaritakeun imah anu nunglan anu misah bulakan. Kuari mah imah ngahiji lembur berarti. Nu disebut imah ngahiji teh salembur teh loba jasa imah teh. Bahkan meureun kuari mah bisa disebutkeun geus lain lembur misah-misah imah ngahiji satembok kuduaan. Tapi teu wau. Satembok teu wau. Nyana-nyana urang-urang. Satembok. Kanyahoan satembokna lamun urang maku belah dia nonghol ka ditu. Cek nu belah ditu sial. Maku panjang-panjang teuing teh si jelema. Dia aing-aing biasa bawa dibales ya kajian hukum lagi. Isuk nganyana maku deh kadinya. Tek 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 tek. Cak nu belah diji ngonjol panjang amat. Setembok dua. Tah eta sadaya teh setembok dua jan pugu wau. Sebab pindah-pindah panjenengan. Zain boga imah di lembur. Kemudian eueuh nu ngajagaan. Andai kata di perumahan eueuh nu ngajagaan di lembur ge sarua bae. Eueuh nu ngajagaan teh model eueuh anu ronda. Nah, nu ronda eueuh. Di perumahan mah kan BSD. Woi, diharepna ge aya satpam. Urang dek asup teh atuh ditanya heula mau ke kunjungan ke rumah siapa, mana KTP-nya? Supaya aman. Di jero teh supaya aman. Di urang mah meureun aya ronda lah, digilir per RT. Se-RT sapeuting, se-RT sapeuting. 7 RT, 7 peuting, 7 baris eueuh abdi. 7 baris dangdeur beak. Waduh, aduh aduh aduh. 14 RT, 14 poe, atuh 14 baris. Beak abdi. Sakurang lembur teh maningan ulah di rondaan aman. Emang kunaon gitu? Siapa malingan? Henteu lah mending ulah di rondaan. Siapa maling? Cek pemalingan cek nu ronda teh diamankeun saya mah kunaon. Atuh diamankeun ge ngaranana doa. Dangdeur aing beak geus ya. Aduh masyaallah. Garing dangdeur beak kotok-kotok. Nyana bari peuting bari ronda bari manggang kotok-kotok nu tatangga. Untuk tatangga geng mah teu hayang aya nu ronda aja. Kamari mah endog doang kuari ka kotok. Ronda. Aduh. Masyaallah, pagar makan tanaman. Zed boga imah di lembur. Oh, nu ronda. Atawa di perumahan satpam. Bal mazhabu anna hirzun eta cek mazhab mah tetep imah tersebut teraraksaan dina zaman aman jeung ditutup lawang lamun tiberang di lembur tiberang imah ditutup komo dikunci kemudian berang aman situasi na aman situasi na aman tah eta mun aya nu maling di imah berarti eta imah teh termasuk raraksaan barang geus lamun nyana maling di imah eta haju ka panggih
kena sanksi. Sebab malingna pihir zimislih. Berarti nyana teh kena sanksi, potong eleng. Masya Allah. Diatur sedemikian rupa. Baik, bagi dasar dunlamun lewe syaratan tilu teh tadi. Hiji tiberang imahna teh dikunci dibuka baik. Kemudian aya nu maling, maling benang teh kudu dipotong leungeunna, kita ganti bae. Atau ngembalikeun barang. Sebab naon? Kunaon lawangna teh dikunci? Atawa zaman-zaman khauf. Zaman-zaman teu aman. Baheula mah kan aya sazaman-sazaman. Kamari ieu mah tak kamari ieu sazaman-sazaman. Iji usim teh aya usim hujan, usim panas. Di luar negeri usim kembang, usim rugrug. Opat musim di Uzbekistan, di Amerika, di Eropa. Nah, di urang kamari ieu usim nyawah, brang kabeh nyarawah. Sausim sausim wayah nandur-nandur kabehan, wayah nyebar-nyebar kabehan, wayah nandur-nandur kabehan, wayah ngoyos ngararoyos, panen-panen eta serempak baheula mah bareng-bareng kabeh. Ya Allah, ya Rabbi zaman. Lamun zaman paila paila kabehan. Gur-gur-gur-gur kabehan. Zaman hese. Zaman maling ge aya sazaman-sazaman. Zaman pamalingan. Aya sazaman-sazaman. Nah, mantak sarariap di lembur teh jeung tongtrong titir ngaranna. Nongtrongna ge teu meunang sambarangan. Lamun nongtrongna trong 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 salat berarti. Salat eta geus kitu. Meunang teu meunang sambarangan. Lamun tongtrongna ngan sakadar tilu, trong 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 ngaji berarti. Lamun tongtrongna hiji, tong pre berarti. Geus kitu teh babe tongtrong teh. Nah, lamun pamalingan teh pamalingan. Nyeter mun diri anu kos kitu, diri tu kitu bae. Jadi serempak kabeh. Nyahul, ayah pamalingan, tanggap benang. Titir ngaran eta, masya Allah zaman hebat. Dipicu ngaya nu maling. Kadengnya kurang cilongok, cilongok dong terong. Kadengnya kurang gaduh, gaduh terus. Salembur kabeh. Jadi budak letik aja, wah ayah pamalingan, benang asana, benang asana, benang asana. Lek, benang, koreng bapana. Pas gitu titir ada tongtrong, bari geus eueuh, bari eueuh. Canggih tinggal canggih HP araraya dan lain sebagainya tapi teu daek bareunang. Bareng wae beudang dilompat ka mana coba hayo. Wuh kabeh. Paling ge di zaman-zaman pare keur gede. Jadi cara teh lamun lompat ka dieu aya ka ditu aya ka sawah supe ka tengah-tengah sawah. Nyana kieu bari tengah sawah teh eta pamalingan. Wah, kanyawar ku baturun umpatna ka dieu, mun ka dieu. Jaga gusia dinya, jaga gusia dinya, jaga gusia. Hayo, terus sawah diubrak abe ku bareng. Hol. Ampun. Nah, eta pamalingan mah. Ye. Maling kebo. Nah. Lamun leungit kebo di Cilongok, leungit kebo di Pasar Kemis, leungit kebo di Talaga, geus ulah di kamana-mana keneh neangan ka rancak kebo. Benang ge ka dieu. Di rancak kebo ya. Nah, korelet ke belah itu ke rancak kebo. Nah, eta penampungan pamalingan kebo didinya. Mantak disebut lagi rancak kebo. Didinya. Asal ka datang lagi ka didinya. Ah, ya kebo. Jawara jeung jawara mah datang. Hey. Aya. Kebo warga aing gini tuh. Ye. Coba tadi letak di kandang kah. Ini sekarang itu banyak. Sebelum si ayah tercokot lagi sebesarnya. Aman kan sugante mah. Weh, lain babaturan sia tuh. Orang anak buah sia burung, leungit, aman sasalaman beres.
jawara jeung jawara di ditu gengna di dieu gengna kadatang ari beres. Kos kitu eta. Lamun sapoe dua poe geus eunu datang tilu poe teh saminggu peuncit. Geus beres. Kitu geus peuncit ge deui. Lamun datang we ka dinya. Aya leungit ke bodi tu warga. Nggih, kos kumaha kebona? Tanukna kos kumaha? Weh, tamang geus peuncit. Geus peuncit. Eta mah anak buah aing nu malingna. Eh ini gantian-gantian. Pamalingan sih kos kitu heran aing mah. Tah kos ibadah bae pamalingan tah mah. Nah, eta zaman kula keur leutik teh kos kitu masyaallah. Maling mah maling bae, tapi ketika didatangan mah ih dibikeun. Tah eta kos sakarana ditu zaman teh. Encan canggih. Polisi teh jam tangan santri di dieu jam tangan santri leungit. Laporlah ke polisi Pasar Kemis, polisi langsung neangan. Kapan? Di Jakarta. Coba eta. Diselidik ku polisi langsung. Dat, merek anu jaman kos kitu rupana kaunggal tukang jam. Cet. Ah, iya. Tanyakeun, ini beli dari mana? Oh, ada apa yang belinya? Yang jualnya siapa? Di anu. Ah, orang mana terus? Tet selidik. Aya. Kapanggi? Meunang bae dua poe di bari gede eta. Imam maling da warung mah. Orang anu. Kapanggi mah di Jakarta. Eta polisi teh boga gawe baheula mah. Boga gawe baheula. Ku hari urang lapor ka polisi. Datang ka dilaksanakeun we ge moal. Galuduk sing jelegur. Wari mah aya dilaksanakeun ongkosna beuh dan lain-lain sebagainya. Baheula mah eta santri, leungit sepeda di dieu santri leungit sepeda. Kapanggi deui? Jakarta. Ye, baheula mah anu sok disebut asem reges teh teteh pencitan-pencitan. Di mana-mana aya nu leungit dianteup heula teteh seminggu, kalau geus eueuh karak dipencit, gantung-gantung. Teteh lamun aya polisi teh diangan. Nah, iya kapanggi bae. Masya Allah Karim. Mendak tanaga polisi baheula jeung ayeuna hebatan baheula. Polisi nu baheula ka surga. Surga bae polisi nu baheula mah. Polisi nu kuari jahanam. Paling hebat antara surga jeung jahanam nyana. Ka surga henteu ka jahanam henteu. Panas nama ayat tetep. Mana tuh polisi nu bener kuari? Mana pangneangankeun polisi nu bener? Ye, cak Mang Haji teh uci sambarangan bae puguh anak aing polisi. Oh, cenanya nang nanya di jahanam kan anak aing mah polisi. Kula wa kamarah ka kula, Pak. Ku bapa amati anak bapa nu jadi polisi teh sapoe dua poe terus tutur-tutur heula. Kege ku bapa sabulan mah bener-bener caki uci naraka horeng sia. Kaharti kege. Coba ge tuturkeun sabulan bae ulah kebal-kebal. Sabulan makanya hawan horeng anak aing bener caki uci. Asana aing ge ka bawa ieu. Ye. Polisi nu jujur mah hiji. Polisi tidur. Tambah jujur jasa jalan bae. Kahujanan kaanginan itu terus bae. Masya Allah Karim. Atawa ima di lembur tapi tipeting nu ngajaga kemudian kumanehanna nalawangna teh dikonci tipeting ieu ketika aya nu maling berarti di teu kudu ngagak teu kudu dipotong leungeun anu maling sebab peuting teu dikunci eueuh nu ngajaga. Oh. Kan geus catur gedah urang geus. Tek sing Ade. Sing Ade, wari masyaallah, motor. Peuting sugeun ka ieu mah sepeda, sugeun ka ieu mah mobil, sugeun ka garasi. Barang-barang pepayan-pepayan, sugeun, anak kodok, giring-giring, hayo, ka dia, ka mata, beres, kunci, aman. Beres, aman. Jadi urang teh
Jadi barang-barang tadi simpen di tempatna. Ratu botor aya di imah, sepeda aya di imah, ada kotok jeung kotokna aya di sayangna di kandangna. Kitu keneh, popoyan-popoyan araya kabeh, mobil di garasi, urangna aya di imah, alhamdulillah aman. Anak urang mah kabur tip. Tuh. Aduh, cak babana aya botor aya, aya sepeda, aya mobil, mobil aya, alhamdulillah geus geur kunci garasina, kunci garasina, ayah guys, kabeh guys, ayah anak orang mah tadi ngaleos bah, dek aman aja nanya, oh jeng lalaki, guys kajen lah aman, paling gak balik rene. Itu dek kuahan tuh anak kotok bah, anak kotok di kandangkan, ayah anak kurang nu awewe di bawah cocodot. Masya Allah, karim. Bahala mah pantas teh kan. Ni teh pantas mawari-mawa kokoprak teh. Cam. Hei, bagri ya. Geus ulah arulin bae sagala men gobak sesek lanang. Balik geus bagri. Bagri sande kalasia. Hei, mandi. Eta budak kolot teh kos kitu. Kadeudeuleukeun jasa eta kuari. Ni make kutang samping dari kadieu teh. Ya Allah, buker wiganda. Anu geus beureum aya koneng aya bugna ge. Putih aya. Beh, mun urang kapanggih duaan mah leuleus yeun. Ieu asana kurijurig newon-newon teh ieu. Ah, tetapi nya eta mah pantes jasa man bari mah kokoprak teh kitu. Cau. Mang gua bageureun-geureun sia. Eureun-eureun-eureun. Magrib tuh suara azan tuh sia. Kumaha? Sande kalah sia. Ku kalong sia. Balik ngamping. Eta kunini bae kunini. Baralik bodak. Baralik marandi se bari diomongan gogolotna sia magrib karek balik can mandi can dahar sia engke mandi dahar salat bater tita eta ge tolol ge kalau baheula dah mandi sia mandi magrib mandi dahar tas mandi teh pandalahar dari lembur teh atas salat mantu sarua bae teh ditita. Ya bapaknya gitu sholat iya. Tapi kan aman araya di iman. Masya Allah. Kuari barang madika jero-jerokin segala rupa anak di abu. Ya Allah, sazaman-sazaman horegada. Aduh, ngarempan jasa. Ayo. Inggis jasa. Masya Allah. Kuari urusan kemah, urang lamun nyaritakeun kemah, camping teh, eta teh budak sakola. Kitu baheula mah di Garut di Bandung mamun tamat SMA karemping, atawa libur panjang camping. Ai di urang mah anyar-anyar camping teh. Anyar-anyar eta ge ayana di anu make baju seragamna coklatnya naon kareh? Naon kareh? Aduh, pramuka sih, masya Allah, mah nyaing teu nyaho. Ya Allah. Ya Allah. Pramuka bener. Ya Allah. Tah, aya teh camping teh urang di urang pramuka. Bandung mah, Garut mah, Tasik mah, Ciamis mah, tibaheula kararemping teh. Camping-campingan mawa kemah, eta teh geus tradisi parahyangan. Di itu teh aya Citanduy, nyeun kemah di sisi Citanduy. Sapuluhan. Jadinya teh tilu poe, Bali 7 nu tilu kanyut. Oh, Bandung eta kon kitu. Nah, Bandung situ Patenggang garitu teh ya. Dieun yeun kemah di sisi kitu tangkal teh. Ciis mangganing. Eta teh budak sakola nu baraheula mah. Encan tertata seperti ayeuna. Oh, gugulingan brus ka situ ka dinya. Baheula mah taun 88 hiji teh encan seperti ayeuna situ Patenggang. Cibodas. Kemah. Etalah pagawean urang Bandung, Garut, Tasik, Ciamis. Sebabnya namakan sibuk. Sapopoena sakola, anu SD, anu SD, taruh SD mancan wayah.
SMP mulai, SMP, SMA diporsir otak teh urang Bandung mah. Urang Garut mah, Tasik mah nosek disebut kota pelajar. Ieu teh diporsir. Numadak aya lajang rine seminggu nyana kemah untuk menenangkan pikiran. Ku mahasiswa mah minggu mantak ka Sukabumi ka dieu. Tak itu kan nu kula poho teh ngaranana. Itu kan Sukabumi. Dan lain-lain sebagainya. Tah eta teh urang Bandung mah karitu. Lantaran urang Tangerang mah belajarna saaya-aya. Tangerang Serang Pandeglang. Wis setipe ge. Mengkono niku wis. Atu aya aturan sakola 2 poe saminggu henteu. Ih, urang Tangerang mah kos kare itu 2 poe sakola saminggu henteu tapi naik hayang tolol teh gitu. Tah, etalah di urang. Matak dikirim guruna Yogyakarta, dikirim di Ciamis, dikirim di Tasik. Maksudna itu dikelola supaya palalienter. Dikirim eueuh urang lembur dieu mah anu jadi guru eueuh. Eueuh Pasar Kemis nu jadi guru eueuh, di Etek nu jadi guru eueuh, di Cikupapa nu aya jadi guru teh eta teh diraja-raja. Di urang mah baheuh nu jadi guru eueuh. Di urang mah sakolanana. Sakola paling jago PGA kelas 2 eureun. Baheula mah aya kana PGA geus. Tuh nu ka SMA teh asa jadi mahasiswa bae. Di urang jarang, di urang mah teu. Di urang mah sakola teu maraju, di urang mah pagawe. Mana eueuh di urang baheula mah. Kakara kuari-kuari. Sakola teu maju di urang mah, dagang teu maju di urang, usaha teu maju, tani merepek di urang. Aye duit hayang boga. Ah, ieu di urang eta kos ka ditu. Mantak ka Jakarta bae karuli daragang. Sepi di urang teh ka Jakarta. Nu jadi bupati Tangerang teh urang Tasik, nu jadi bupati Tangerang teh urang Cirebon, nu jadi bupati Tangerang teh urang Bandung. Oh, urang Tangerang na kakara kuari ieu teh. Putra daerah teh kos kieu ieu. Eta Pak Ismet kemudian diteruskeun eta teh kakara nyaman jadi bupati. Ye, emang muhdi urang mana? Kemudian kabelah dituna. Oh, terus Pak Tajus Sobirin urang mana? Terus kabelah dituna. Kitu Pak, kitu Abri teh eta urang mana? Saifullah. Terus nu kamari ieu apa Agus aja ditangkep teh urang mana? Sarua Tangerang Serang. Eueuh. Urang lembur urang anu jadi bupati eueuh kakara kuari. Kos kieu kaayaanna jalan teu nyarambung. Deun daerah teh urang marah pan urang lembur urang. Ai teu marah atuh pan sambunganna teu beres. Nu ieu dihandap nu ieu diluhur. Salah bupati nyaho salah pelaksana eta. Salah kebehan mah salah. Nu ngaguling geus loban laporan ka ditu teh dibener-bener geun. Beuteu diheran eta mah. Otak teh di mana otak? Budak leutik bae budak leutik ngomong isi cenah nu nyieun jalan sacak budak leutik. Bari naik sapeda aing kaget kana teh. Disisring budak leutik heran aing. Tah jeung bupati sia tah. Geus kitu sia. Cih bupati na maning eureunkeun bae yuk. Eta budak leutik eta. Omong kararitu teh isin ku budak leutik heran aing. Ujug keur ngeunang-ngeuna naik sapeda nya budak leutik. Boblog jeuk kana. Urang sugan aing mah ngeunaheun ka ditu da jore jasa. Sial isi buatan saha jalan tol. Eta budak leutik. Budak leutik nyeung serigeut bupati jeung sapara kanca-kancana. Ye. Kiai doang tilek diseungseurikeun. Aman kiai mah. Woi, kiai nu itu teh nu nyaramahan ka urang. Emang kiai? Ya gitu kan bahasa. Ya kamari manyana di ditu kikian hidup, hidup. Emang eta kiai? Bagus ya, jajak aing mah lain ta mah. Naon eta teh juri jajakna. Budak leutik ge juri-juri ta ka kiai kos kitu. Emang teh hayang ngadegkeun kiai kos itu. Emang naon? Kamari kampanye nyana. Ye, eta budak leutik. Budak leutik ge ngarobrol jajelema cenah ge, Pak. Sial tuh budak leutik paling terjasa. Ya Allah, ya Rabbi. Aja kakarak timbul tuh budak leutik. Urang gara urang kos kieu nya, aing jadi bupati bae doakeun ku sia atuh.
Geus aing ngadoakeun mun saya jadi bupati aing jadi wakilna nya. Aja ku batu urang jual nagara yuk. Teu bareres budak leutik. Teu ngobrol budak leutik ieu teh bagus. Ya Allah, ya Rabbi. Hemah ya kemah. Kematun bisora. Urang lamun nyaritakeun kemah, loba dijual. Kuari mah budak leutiknya meuli ka kemahan teh aya. Kemah bebeneran rada gede. Pe kemah bebeneran mah abri. Abri teh ya, lamun kalembur nyen kemah atau perang, eta kemah kam disebutna, kemah. Nah, aya kemah kuari mah aya. Kemah teh dijual paranti urang ka mana gitu. Petualang biasana mah ieu petualang. Jadi geus ieu mah kuari mah geus serba lengkap. Ye aya jelema nyen imah make kemah bae salila hirupna na. Kemah bae nyana mah. Aya deui imah teh geus bugu tembok kayu. Aya deui kuari mah imah teh geus dirancang buatan Jepang. Eta teh make mur terap-terapkeun tok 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 tok. Jadilah imah. Kenyarah yang pindah deui, bukaan deui ku jalan se pindah ka anu. Terapkeun deui plak eta batur mah geus kuasa capek aing mah ngadengena ge. Heueuh jang ibadahan ge capek eta mah. Tah ieu urang mah pan imah teh timimiti nyeun blek kos kitu bae geus. Pas meres geus. Emang kurang ieu teh di romak-romak henteu lah. Tasawuf teh lain-lain. Emang kana? Oh duit. Ya Allah, ya kemah. Kematun bisara kemah di lapangan. Ilam tu sadat nabuha lamun teh dipageuhan talina. Jeung dilemrehkeun bae tung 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 tungna. Fahia wa ma fiha kamata'in bisara. Eta teh sarua kemah teh jeung naon nu aya di jero kemah kos barang-barang anu aya di lapangan. Kumaha barang anu di lapangan? Butuh kana hafiz, mulahiz sebagai pengamanan. Kudu aya nu ningalikeun, ningalikeun dada nu kuat. Jadi lamun aya hemah, nyin hemah di lapangan, di leuweung, di kebon, di gunung, di mana bae eta teh lamun terapi mah terapi eta kamataan bisoroa kecuali rapi cara kemah-kemah kitu tentara atawa urang ka arpa mina eta make kemah talion rapi ta eta teh kos kitu kudu aya anu ngamankeun wa ilah wa illa lam tushadda bi an syudat abna buha lamun memang dipagian talina kemudian dirapihan sisi-sisina dilembreh-lembrehkeun ka handap ngabentuk kemah teh kos imah ngabentuk kemah teh wewegna kuatna eta pahirzun bisyarti hafizun qawiyun eta adalah sebagai penjagaan atau hirzu teraraksaan karena naon wae di jero kemah dengan syarat aya nu ngajagaan sanajan walau na iman sanajan nu ngajagaan hees dirarti nyin kemah dirapihan sanggeusna dirapihan aya tugas nu ngajagaan tah nu ngajagaan teh sanajan hees andai kata aya nu maling benang berarti potong leungeunna sebabnya na maling pihir zimisli ya sabenerna aya mah ngaji teh ngaji disebut hese babari disebut babari hese kumaha maksudna atuh aya nu kaharti-kaharti nenten teh atuh emang kitu ieu kabeh ge atuh geus diurawat teh dilaksanakeun di Indonesia mah. Sebab di Indonesia bah lain make Al-Qur'anul Karim negara kapitalis di urang mah geus teu make aturan Al-Qur'an nu maling-maling
bisa susumputan aman di nagara maraling-maraling, di lembur maraling-maraling. Aman, aman. Dengan aman eta hajuh nanaon bakal aya nanaon. Di Robul Jalil bakal diselesaikan perkara-perkara nu di dunia teu selesai. Di dunia maling atawa korupsi kemudian aman henteu belenggu KPK. Nyana ngarasa aman datang ka eureun jadi jabat diri pejabat na tina jabatanana aman. Di akhirat mah tetep bae bakal diintrogasi deh. Taun sabaraha lahir, taun sabaraha balik. Daun sabaraha jadi pejabat di mana posisina. Ngalaksanakeun nana kumaha nyana ketika nyana menjabat. Ngalaksanakeun jabatanana sesuai tante. Maling atau henteu bakal diproses. Di dunia aman lantaran tekena ku KPK atau nyana kitu ngalobi KPK. Atau di akhirat tetep bae diselesaikeun. Terakhir perkara nucan selesai di dunia di akhirat mantak angel ge angel saurang-saurang mangkading di zaman Kanjeng Nabi Adam datang ke akhir umat Kanjeng Nabi Muhammad warasa jelema kabeh nangtung bae mangkading panon poe kan sadeupa eta teh ke diproses hisab masyaallah madak jelema ngejerit kabeh panas. Tah umat Kanjeng Nabi mah diheulakeun, diprioritaskeun, diheulakeun. Adapun diheulakeun mah maksudna atuh nu ka surga, ka surga, nu ka neraka ngan diheula. Teu geura yeuh, diheula mah pokona de kumaha teh, kumaha diheula. Ai umat-umat nu baneuna pandeuri, urang mah diheula-heulakeun. Rek. Haji Saleh, tot, heula timbang, bagus. Haji Pendi, tek-tek jore, blus. Jadi nu bagus-bagus nu jore-jore nganti heula. Nyana lah lega kene jadi di neraka ge usaha saha. Cara aya batur. Masyaallah. Tilata. Ieu lantaran anak bungsu. Masyaallah Karim. Ya urang lamun ingat ka pangbalikan urang mangkaning moal kebel haju, mawa teu bajasa nu ngadadak. Lamun isuk baheula dan urang maot teu nyaho pan urang bakal isuk mat ande kata isuk maot perhitungkeun ku diri urang hasibu qoblaan tu hasabu itung ku diri sorangan ke itung-itunganna salat aing kumaha puasa aing kumaha zakat aing kumaha cara dagang aing kumaha cara tani aing kumaha cara gawe aing kumaha lamun isuk maot boga rarasaan ieu awak urang asana aing asana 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 mun ngadenge kieu mah asana aing mah meureun jadi suluh neraka kasih buku belantu asam masyaallah urang lamun salat garasa salat bae geus cilaka ih salat aja ngarasa hebat salat urang atuh cilaka. Jelema salat, meme salat, nyana geugeuran bae mandi, wudu, tinggalkeun aing mah lamun teu salat teh, beres, langsung wudu, salat. Allahu Akbar. Beres teh salat, alhamdulillah. Cilaka. Nu kos kitu teh cilaka. Bangga ku bisa salat. Dah, tamu calon neraka tamu kos kitu. Jadi atuh kos kitu mah cenah maning nu teu salat. Nu teu salat deui tah mah. Leuwih ti heula ka neraka, jadi areng bisa. Iya ku batu cina kiai kos gitu aman. Emang kos gitu. Lutus sholat jadi areng. Anu sholat itu kan neraka. Bingung yang maka kiai. Bingung yang maka kiai cek jadi teh. Kiai taing nu salahnya. Nyaho aing gitu nyaho nyaho sia nyaho aing. Asalnya sia mah salah. Anu bener ku bak. Anu bener mah kiai. Mandi sholat memandi teh mah. Wudu sholat. Sallallahu akbar. Beres, obat rokat menjohor. Assalamualaikum.
Kibeng, masya Allah, iya sholat tapi inget kakaler kaki ibu. Cak aing sholat gaya. Meureun cak wali mah lain sholat aing. Ja aing keur sholat teh ngitungan karunggon. Masa sholat kos kitu? Lah, asana aing mah moal beres si sholat teh kos kieu teh. Sedengkeun, sedengkeun. Wali bae nyahuheun bahwa nyana sholat da teu beres komo Kangjeng mah. Emang Kangjeng maot atuh henteu? Kangjeng teh teu maot. Ningalikeun, ieu keur ngaji kos kieu emang Kangjeung teu hadir atuh hadir. Tingalikeun. Oh, itu Mang Ma'ruf, itu Mang Arifi, itu si Muhammad, itu Ahmad. Bodoh, itu Soleh, itu Masluh. Tuh, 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 itu tuh, tuh. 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 Tuh, tuh itu tuh. Oh, si Bloon dua ya. Aya, dikit-dikit. Dideleuk. Jiwa kumaha kitu urang lamun teu dide, lamun urang teu boga rasa kos kitu wae. Tah, watak geus salah we Kangjeung Nabina aya. Urangna kieu, urang ngaji, kulana ngaji teh. Oh, cak Kangjeung geus nyarita-nyaritakeun syariat teh, cak Kangjeung teh. Oh, benar-benar dideuleukeun ku Kangjeung nu di ditu tuh nu dihandapkeun tangkal lambe. Be. Ngaji kos kitu. Terus ka belajar de, cak Kangjeung Nabi padu hadir doang. Terus ka belajar de. Tadi coba ke jero majlis deh nundutan udah deh udah beres kagaknya. Ya Allah tuh eta keur carita wali apalin Kangjeung atuh Kangjeung meja atuh bo Kangjeung mah sesemplekan nur Allah masya Allah karim. Ieu mun bahasa sombra sesemplekan nur Allah. Haju nur Kangjeung Nabi kan dibagi jadi langit, jadi bumi, nu jadi urang. Urang teh nur Kangjeung. Urang moal daek ieu ku hari diuk lamun eueuh nur Kangjeung Nabi ya. Ci aya nur Kangjeung Nabi urang. Ngan nur Kangjeung Nabi teh aya nu leutik. Tah eta mah nundutan bae tah. Nur rada gede lantun. Aya nur rada gede, beuntang mah beuntangan ka mamana bae pikiranana. Aya nu HP sagala keur ngaji ge. Wah, main HP. Tah aya nu gede rada kieu beung haneng menyana tah. Oh, iya. Bener. Kaluar poho deui. Lawa nur Kangjeung ngabian mana daek urang jauh di dieu. Lain urang ge imah nur Kangjeung. Mentak urang lamun urang deuk salat can hadir nur Kangjeung Nabi urang, ngaco. Ngaco we salat urang. Sholli Allah, komo asa urang? Sholli qadal magrib sarat salat kaula qadal magrib. Ti rakaat mamun Allahu Akbar asa urang. Ya ngaco salat jadi lu. Tapi ketika nur Kangjeung aya di diri mangkaring Kangjeung mah khusu jasa sebab sesemplekan ti Gusti Allah nyambung Kangjeung jeung Gusti per detik per napas urang kuari sesemplekan ti nur Kangjeung masya Allah hadir Kangjeung dia bah ciptakeun ku urang Kangjeung nu sakitu hebat bakal khusu gereg Allah lain urang nur Kangjeung. Atuh Kangjeung teh lagi lalagaan. Loh, bisa hiber Kangjeung Nabi maka langit ka hiji ka dua ka tilu ka opat ka dua ka tujuh. Bisa ka sidratil muntaha ka mustawan. Atuh Kangjeung mah tuh sesemplekan ti Gusti. Ya Allah ya Rabbi. Urang mah kikituan ge teu daek hiber. Malah meunang saparapat jam nyeri suku. Daek hiber aing nyeri-nyeri suku. Tidak bisa orang mas. Sebab dong nur Kangjeung Nabi na kahalangan ku nafsu. Cacak Kangjeung Nabi apalin. Wali belah dirina apalin. Loba dongeng na. Anu haju embung ngamamum lantaran. Dijerol hati na anu ku wali mah. Nah. Atau kaum Allah na. Orang sholat. Allahu Akbar. Dihitung 25. 25 kali 25.
25 kali 25. Bintang yang dari transferan terbudaknya. Wailil maghdubi alaihim waladhdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Lamun 2 poe padeureus. Haji lamun 1000, lamun 1000 seberapa kali jual ya. Tadi aing maca naon karang. Salat cikos kitu heran aing. Tah, ieu keur carita. Bangga ku salat. Salat urang model kos kitu. Celaka sih. Geus salat ya, geus. Tenang, aing mah ieu salat tenang. Can salat nyeri awak. Enggak sih, ieu mah pijahanamu. Pijahanamu teh mah kos kitu. Cih, bangga ku salat paduga laksanak. Jeh. Tah, renungkeun kurang. Ya Allah, ya Rabb. Salat abdi lamun teang mate sesuai jeung parentah Gusti. Pan Gusti teh nita salat ka abdi gerakanana jeung rukuna kos kieu. Solu kama raaitum muni usolli. Sigana gerakanana mah geus akur lah. Tetapi kapan kudu diragrag-ragragkeun urusan-urusan duniawi? Urang gawe, urang tani, urang bisnis, urang dagang. Dan lain sebagainya kudu dikaluarkeun meme asup ka masjid. Keur carita di masjid ka musala mun meme asup ka teundeun sebab masjid mah buyutullah. Masjid mah ima Allah. Paranti salat menuju Allah, paranti ibadah menuju Allah. Ulah diajak berbagai aktivitas urang, dagang urang, tani urang, gawe urang. Tunda heula di luaran masjid. Urang kajero teh bener-bener ka Allah. Masya Allah. Ketika urang sholat, Allahu Akbar, Allah Maha Agung, keagunganana Allah nyiptakeun langit, bumi, katut pesina termasuk diri abdi. Masya Allah. Terus urang maca Allahu Akbar kabira. Gusti teh Maha Agung, kalawan agung anu pohar. Alhamdulillahi katsira subhanallahi wa ta'ala. Terus dibaca Quran alhamdulillah. Karasa beres masih merenung sakieu bisana abdi Gusti geus dihusu-husukeun ku Gusti. Andai kata salat abdi teu beres, Gusti geus jadiakeun bahwa salat abdi teh bakal jadi pamonggol wala tadrib biha wujuhana ya ilahal alamin. Ta salat teh ceurik merenungkeun, duh salat mesti jadi pamonggol bae. Anu sholat haji seserian jahanam lah cenah aing mah puyeng moal sholat aing mah bari mah sholat bae ge cenah kos kitu aing mah geus moal sholat lah kumangke bae ya Allah mah maha ampura leuwih jahanam deui buka pikiran Allah ngahampura Allah ngahampura aing mentah ampura tilo aing mentah ampura mah sholat. Iya, itu jadi sholat gue lama tidak khusus ngaji. Duh mantak ngaji teh aja ngararapihan ibadah urang. Mantak lah menjelma lama tidak ngaji-ngaji. Mana bisa rapi sholat. Nah. Di pabrik bayi teh ngaji, mal beres. Di kantor bayi teh ngaji, mal beres. Puru gunung ngaji gitu sih. Eta can orang khusus. Itu koma lu teh ngaji. Man. Tuh. Dari sebeh itu orang ngaji-ngaji teh. Man. Sholat, yes, beres. Waduh, sholat aing tadi teh khusus sholat deh ah. Allahu Akbar. Biasa dihusu-husu. Beres salat. Aduh, sholat aing teh khusus sholat deh ah. Allahu Akbar. Tuh masalah. Sama barakali urang datang ka husu. Ya betul lain sholat teh khusus lain sholat. Lain sholat teh mana teh khusu memang sholatan teh. Ji, itu geus kumaha? Coba ya. Qad aflahal mu'minu. Bahagia jelema anu iman anu manehanana salat salatna khusyu khosyu jelema anu salat khusyu salat khusyu bahagia nu teu khusyu cilaka sarua teh kitu tuh masyaallah masyaallah tah perbaiki geura salat. Perbaiki salat abis salat urang mantep khusyuk. Ulah nu kadeuleuh teh urusan nu hina. Urang salat ingat ka sawah-sawah teh dunia hina. Urang salat ingat ka mobil-mobil teh dunia hina. Urang salat ingat ka karung-karung teh dunia hina. Urang salat ingat ka awewe nya hina nya bau. Allah.
bau-bau di teangan baik. Masyatun biabniyatin wallahu a'lam bissawab.